Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Ih, eta mie barala kieu ngana barala we di buruan teh nya, ih capek sapu teh. Ma, minta cik. Minta ka bapak, mama teu boga duit. Bapaknya di mana? Bapakna di balong. Tahu kungsi lila. Kita balong teh euy barala kieu ieu bini hiplakeun di mana di ieu bini terong. Bari ngelakeun ieu. Ah, minta cik. Naon Jang? Minta cik. Heuh ka dieu atuh, sok ka dieu. Minta cicir naon? Berjajan. Minta cicir ka bapak pan geus cicir ka mama. Sebogaan. Sebogaan. Kamu apa tadi geus ku bapak teh dibere? Jajan wae atuh. Ah, boga bapak dengan boga ini teh karopes. Dan jajan oge. Kemere. Eh, si Ujang masakan. Eta pisan, pan geus dibere. Kasih mama.